Saacan nonton videona ulah hilap di subrek. Lonceng aktifkan meh aya notifikasi ti emak. Di like-like, disarekeun jeung di komen. Hatur nuhun. Assalamualaikum, Mak. Geus saha deui wae ieu teh. Ah, biasa we geus kurunyung deui wae nya, Mak. Salam. Wah. Ya, apa dieu? Teh kaririweuh deui. Ya, biasa we mah da kumaha pangulina nu keur ka dieu ka emak resep jeung emak malah. Ngan ka dieu urang hiburan ah. Boringnya, Boringnya gitu Ari mah. Bahasa budak mah teh boring. Boring, ieu da malam mingguan kalah hujan geuning mah nya anaknya. Gabut cenah, gabut. Iya. Ah, gabut sih mah. Eh, teu gaul, teu gabut cenah. Malam mingguan kalah hujan keur mah teu boga kabogoh mah ieu teh aduh. Eh, dari kayu kumaha bebeungetan kararitu. Ah, sombong banget. Aduh. Eh, tapi kan bae mah nya ka dieu wae teu kaganggu teu mah ieu teh. Nya kaganggu ge geus jual ka dieu mah rek dikumahakeun deui. Nya paksakeun mah. Balik ngopi. Ayeuna aya naon mah, aya sisindiran, aya naon mah ieu teh mah. Sugan merada kahibur ieu malam mingguna. Mending ngarangap doger monyet ka aing teh, Gusti. Unggal datang ka dieu unggal dihibur, unggal datang ka dieu minta dihibur. Aduh aing teh icu kepo. Eh, mah kieu lah ami kamari sisindiran heuh. Tatalucingan. Ayeuna mah maneh mah bari ngarinum cikopi, Nya menuju mah. Mareuli kopina ka mah. Nya insyaallah. Nganyuk meunang mah. Nganyuk meunang mah. Oh, nah ka pasar lagi meunang nganyuk. Entah, mama boga carita gitu. Eh, carita. Malah. Oh, tapi ai kolot nyarita teh sarurakan naon heuh. Oh kitu mah nya. Aduh, Mudah-mudahan request. Request Oh, sih. request atuh da atuh keprok-keprok. Nya mudahan kahibur mah atuh nya. Kan ngarah dibere nganyuk kopi. Tah kitu. Keprokna sakali bae mah. Hah? Keprokna sakali bae mah. Ini mahal. Nanti lah kada dikeprok. Oh, mama rek nyarita, katanya aya hiji carita zaman baheula. Zaman baheula itu nya. Zaman barudak ayeuna mah geus moal aya carita kitu. Aya hiji budak. Budak awewe nya. Mau gedang Pak Haji itu si budak awewe teh. Karacat eta mah budak teh naik ka luhur. Teu dicalana itu budak teh. Oh, teu dicalana jero budak leutik. Kumaha itu? Heeh, aya keur narekel teh kitu keur naik kitu nya kapanggih teh ka Pak Hajina teh. Yo, ai sia keur naon eta paingan gedang aing eueuh cenah da dipaukan naik ku maneh cenah. Cek Pak Haji teh. Heeh, cek Pak Haji teh. Turun, turun siap. Turun budak eta teh. Ayo geus kitu teh. Eh, maneh cenah teu dicalana. Eh, cek budak teh. Teu gaduh Pak Haji cenah kitu. Dibere duit eta mah sabaraha cing 100.000. Ku Pak Haji teh mah. Heeh. Oh. Beli celana. Heeh, keur meuli calana cenah. Ini teh balik budak teh. Bari ajrag-ajragan budak teh ka indungna teh. Mama abi dipasihan acis cenah ku Pak Haji 100.000. Oh. Atuh. Atau gara-gara naon cenah ari maneh cek indungna teh. Gara-gara abi mau gedang cenah teu dicalana cenah kitu. Aidan teh eta mah indungna ah mah gerek nurutan cenah kitu. Si indungna teh. Maneh cenah dibere duit 100.000 cenah. Komo emak cenah kitu. Porosotkeun teh si indungna teh calana teh. Alah. Ini ka kebun gedang Pak Haji ke ditu. Oh, rek mau gedang dah yang dibere duit tiga anak teh. Aing geus kitu teh. Ini teh kaca teh naiknya teh si indungna teh. Ari kapanggih deui wae ku Pak Haji teh. Ari sia keur naon eta cenah wayah kieu. Eta oh tataikanna gedang kuring cenah kitu cek Pak Haji teh. Punten Pak Haji cenah ah abdi cenah rek mau gedang cenah kitu. Heeh, ai eta teh indungna teh nya da hayang dibere duit teh 100.000 ku Pak Haji. Nurutan ke si indung teh. Kumaha? Tuh calana teh ini ka kebun Pak Haji teh. Indungna teh mah? Heeh. Aduh eta. Da kabita ku anakna dibere duit 100.000. Gubal gabel. Oh, maneh. Henteu gubal gabel. Indungna lah. Lain bapana. Lain bapana. Tuh, tah aing sudah ini kali itu cenah. Maneh cenah nyai dibere duit 100.000, komo kumaha cenah. Oh, semangat eta cenah. Kali itu naik. Kapanggih deui eta ku Pak Haji teh. Ai si lain keur naon cenah eta naik kana gedang kuring cenah mau gedang saja. Nya cenah Pak Haji turun sia cenah kitu. Jeung teu di calana jeung naon cenah geus atuh tah indungna teh. Aing mah meureun 500.000. Oh, di sarua meureunnya rek diberi marukana Udah teh. pakai 100.000. Oh, turun we teh si indungna teh. Aing geus turun kitu teh cenah. Geus wae eta Pak Haji teh nyokot duit. Ah. Mere indungna. Bere 100 perak. Aing cek indungna teh cenah kieu. Nah, 100 perak cenah Pak Haji, budak abdi mah 100.000. Da sia mah keur meuli silet. Era ka si indungna teh. Kulungkul. Era. Balik we cenah nyai, ah aing mah cenah alus keneh nasib maneh. Heuh kitu tah. Dongengna teh. Karunya ya teh si emak meureunnya. Heeh. Ngarep-ngarep kan gede. Oh, kayak gede. Gusti, kalau bere keur meuli silet. Gila. Eh, silet yang nama mah itu silet. Tah, silet cenah Tapi jeung. kiranya kesorangan, selolot gitu. Tah ayeuna hiji deui aya dongeng suami istri cenah nya. Pasutri cenah nya. Heeh, pasutri. Dina hiji sore teh cenah teh si suami istri eta teh geus ngaropi bolen jeung cikopi. Teh puguh-puguh eta cenah nya si bapana teh jual ngomong kieu cenah. Mak, urang tatarucingan yeuh mah cenah ka pamajikanna teh tatarucingan naon kitu Pak cenah. Bari romantis beureun mah nya. Oh. Teh mah jiga emak jeung abah. Tah, weh. Lain asli. Kudu atuh. Aing teu akur teh ge mah cakap-cakap. Kudu akur atuh. Oh, cenah geser akur teh wedal. Kayak kitu teh. Mah cenah urang tatarucingan yuk cenah kitu. Tatarucingan naon atuh Pak cenah kitu nya. Cing cenah ku mamah pangmegukeun adina jero beuteung bapak aya naon cenah kitu. Cek salakina teh. Aya cek pamajikanna teh nya aya bolen cenah jeung cikopi anu bieu didahar ku bapak. Nya lain cenah. Jawabanna teh Can heula ke Oh, can heula nya. Nya lain cenah. Nya cenah aya pejitan nya lain cenah. Aya sanguan lain cenah ngomongna teh. Ari ceuk pamajikanna teh taluk cenah teh bapak ah. Naon atuh cenah na jero beuteung bapak teh cenah. Nya aya gajah. Aya ceuk pamajikanna teh naha bapak make aya gajah cenah. Ari ceuk salakina teh ari emak cenah ari mamah cenah teu sadar cenah eta tulalekna biji. Kana sarung goblok. Tulale. Tulale. Ayo. Jual apel. Tulale meureun aduh. Atuh di karawas pamajikan teh dasar aki-aki ucut genuh. Itu kan teu beda emak we jeung abah gitu. Gitu. Geus ah, meuli keur ngopi teu rasaan. Oh, Kopi gitu, teh mah. Ngocebek wae ah. Nuhun atuh mah nya harus rada kahibur jeung barudak malam mingguan teh geuning ieu. Aya Oh, ku ayeuna atuh. emak gitu. Nuhun mah nya. Mak. Heula ulah waka atosan atuh mah biasa mah ieu cenah nyungkeun ieu na teh geuning. Nyungkeun dukungan. Tah kitu. Inu di sadaya pamiarsa anu terus nonton video gitu. Nya. Encan meureun nya. Anu Acan. bade nonton video meureun eta di subrek. Tah, terus di kumaha cenah mah? Terus dipencet geuning eta gambar loncengna anu jiga tukang es cenah. Tah kitu nya mah. Heeh, kitu. Ame aya notifikasi ti emak teh meureun nya langsung Tah, gitu. Terus di like-like. Geuningan gitu. Terus geuningan bere gambar jempol cenah Ah, gitu nya. eta. Terus di naon di share share. Nah, disarekeun meh pokona. Bagikeun pokona mah di komen komen Ah, komentar gitu. Keun keur emak mah komentar alus, komentar gorengnya malah burung tampi. Tah, kitu nya mah. Jadi hitung-hitung pendidikan keur emak nak ge Tah, kapayunna. kitu mah sae mah eta terus mah. Diantos pisan sagala komen ti pamiarsa. Nya kitu we mana sakitu we nya. Nya atur nuhun mah nya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sananda.